Iraha futsal teh jam sabaraha? Engke jam 7 cenah. Heeh. Can kabayar teh we sebenarnya karek 50.000 sepatu mah teh geus rek ruksak. Duh. Bae lah heuh. Ulah yuk. Nah, ayeuna nagihna teh 2 poe sakali 2 poe sakali. Ongkoh bulanan tapi 2 poe sakali. Cenah kitu nya. Heuh. Urang-urang heureuyan heuh. Aya sih kena main mah nya. Kamari 2 poe ka dieu apana teh aya. Oh, kan biasa ah. Ieu mah da loba kagiatan mah. Nya ieu perkawis anu 3 bulan teh kumaha ieu pan janjina ayeuna Bapak. Oh, pacan boga mah. Apan geus 50.000 heula. Nya tah mah pan karek DP Pak. Kan Yo. ari ka dieu abdi cocokan. Sabenarna mah itu sepatu teh teu kapake mah ku urang teh. Teu kapake kumaha eta geus ledug kitu tuh geus urut make. Ukuranana salah, teu geunaheun ieu teh dipake main bola ge eleh wae. Ukuran kumaha ieu sakitu beunana 40. Pan urang teh biasa teh 40, ieu mah salah Nya. Mang beda. Beda kumaha? Mang teh sarua jeung nipu ieu lamun rek dilaporkeun mah Mang teh ieu bisa diperkara. Oh, sok lamun nya mah bener Teu ho. percaya nya ya Nya, kurang sok. ukur ya. Cing. Nah, mah kujung salah 40. Yo, Salah. yo. Mang yo, heuh. Kurang ukur yo. Tah, sok sabaraha eta? Tuh, Mang, ieu mah ngan 20 genep pan 40 mah ieu tuh. Oh, tapi nya Nya. ieu 20 genep. Heeh, matak Mang teh sarua jeung nipu. Heeh, kan tapi da sepatu mah ieu 40 di dieu teh Apan nomor ieu geus lumuh ieu meteran ieu. Moal ngabobodo Mang meteran mah tah geus lumuh tuh. Sok balikeun tah teu percaya mah tah. Balikeun tah. Sok tuh sabaraha. Tapi heuh. Tah pan ieu 40 mah. Oh, ini jauh. Nya tuh. Oh, jauh mah. Ieu mah heuh kitu we Nah, mah. Sok kumaha Mang. Jadi benten ti pabriknya nya kumaha tuh ya? Mang salah mah. Heeh. Eta mah kieu we. Terus DP ka abdi sabaraha? 50 wayahna we eta mah. Balikeun deui nu 50. Ieu da ieu teh salah. Mata ge salah nomor, mata eleh wae main bola oge teu bener. Pantesan itu ti pabriknya berarti salahna. Ah, salah Mang eta mah teu bener. Oh, nya pesan 40 nya. Nipu Mang mah sok laporkeun mending gantian deui duit. Daripada lieur mah mending gantian mah nya. Oh, sok atuh 50. Sok. Kacau ah. Ieu kumaha ya? Nah, kalem ieu mah gampang. Ulah loba ngomong. Heeh, moal sok. Mana 50? Tah, 50. Nah, 50 nya, Mang. Heeh, ye, ayeuna kieu ye duit 50.000, oh. Lamun digolangkeun namahan, Mang. Oh, sok leuwihan wayahna, mending dilaporkeun mending dileuwihan. Ah, leuwihan we 20 nya, Mang nya. Kitu atuh nuhun. Iya. Iya, abdi misalnya tong loba ngomong nya, Mang. Nah, rame keur meuli rokok aman. Ah, ieu mah. 50 kan nya nya. Iya. Adi tong sing saur nya. Siap, isin, aduh. Oh, kitu Mang nya. Tah, cik bawa deui sok atuh nada elehan eta mah pake main bola. Hatur nuhun atuh nya. Oh, bae atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan. Lumayan Bang, urang boga keur jajan ke futsal. Ah, Mana boga sabaraha? 20. Oh, iya 70. Maju. Lumayan. Lumayan.